Keur naon Mang Ewok? Ieu ye keur neangan yang beas ye keur sugan we ye tapas payu dijual tapas. Aduh, Masih keneh heuras. Isuk keneh kieu masih keneh heuras. Aduh, saya keur heuras. Ieu ieu teh lain heuras barang keur tapas ditumpuk. Oh, palingan masih kena mungkuknya pamajikan anak. Pasti heuras alus euy milik mana emang geus kolot kitu ge. Masih kena bisa heuras. Lain kitu, lain mungkuk jeung heuras. Atuh ieu daikeun tapas. Sina numpuk erek dijual. Aduh, geus ngomongkeun bujal sagala tina heuras teh euy beuki parah ieu mah euy. Anjir aing beuki bingung kumaha mikiranana jadi lieur mikiranana ge bingung teu nyambung. Ya pasti atuh bingung. Ai calana nepi ka geus saloeh kitu pacaran kayak gitu. Alah kabayang euy. Heuras wae unggal poe aing kieu we cara deuleu itu dipertikeun sagala beuki parah. Parah anjing teu nyambung wae Gusti, ya kudu kumaha Gusti. Ya bingung atuh. Mana kira.